Daun bawang na, daun bawang na, daun bawang na. Meser neng, tilu ikat kanggo nyetok ban martabak. Mangga kang, sadayana ada 18.000-an. Sakedap kang, angsulna teu acan aya. Candak wae langkungna. Hatur nuhun kang. Sep, dituang sepan boledna, mumpung masih hangat. Hatur nuhun teh, sing langkung ageng deui rejekina. Amin.